Minangka tarekah pikeun ngajaga keamanan salila bulan Ramadan, rengrengan Polres Cianjur ngelakonan razia preman anu mangkal di sajumlah lalawak di Cianjur Kota. Dumasarkan hasil razia, petugas ngamankeun mang puluh-puluh preman. Hiji-hiji para preman anu mangkal di Pasar Muka jeung di Puseur Dayeuh Cianjur dibawa ku petugas di Satreskrim Polres Cianjur. Petugas diwawegan ku APD anu lengkep mariksa identitas jeung anggota awak eta para preman. Sajumlahing preman anu katohian keur nalongkrong di puseur tempat balanja anu teu marake masker ditibanan hukuman pusap tur dipapagahan ngeunaan kawajiban nang tayungan diri salila pandemi COVID-19 luyu kana aturan pamarentah. Eta para preman teh satuluyna dibawa ka Mapolres Cianjur pikeun didata tur dibina ku Kasatreskrim Polres Cianjur. Sangkan teu ngalakonan lampah kriminal di wewengkon Cianjur, satutas didata tur dipapagahan eta para preman teh nampa paket sembako ti Polres Cianjur. Satutas kitu petugas ngajajap eta para preman ka imahna sewang-sewangan sangkan teu nalongkrong deui di puseur tempat balanja. Kita dalam rangka operasi ketupat Lodaya 2020, kita untuk meminimalisir angkanya kejahatan menjelang hari raya, di Polres Cianjur gabungan kami melakukan razia premanisme. Alhamdulillah kami di Jalan Bypass, di Senturi, di Pasar Ramayana, kita dapatkan 10 orang premanisme, baik calo, baik maoga, ataupun yang nongkrong-nongkrong meminta-minta uang kepada sopir-sopir. Dalam hal ini kami tindak lanjuti dan kita bawa ke Polres. Bang, mereka dalam keadaan ada keadaan mabuk apa? Kasatreskrim Polres Cianjur AKP Niki Ramdani nandeskeun eta kegiatan teh mangrupa operasi cipta kondisi sadila bulan Ramadan pikeun nyinglar gangguan keamanan di lingkungan masyarakat sadila bulan Ramadan tur mapagpoean Idul Fitri. Heri Setiawan, Bandung TV.